Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun palawargi sadayana. Wilujeng patepang deui dina channel Dongsun TV. Sapertos biasa simkuring bade ngadongeng. Dongeng pengalaman pamirsa. Malawi pamirsa gaduh carios dongeng ataupun pengalaman para mitra. Mangga tiasa kintunkeun wae ka simkuring ke cuang didongengkeun. Dina waktu sayeuna aya hiji carios anu judulna Tarung di Alam Gaib. Tarung di Alam Gaib ieu karya Kang Maman Rahman. Ieu carios teh parantos dimuat dina majalah Mangle edisi 2825. Yuk cuang kana dongengna wae. Siapkeun leuteuna nya sapertos biasa wilujeng ngadangukeun prung Tarung di Alam Gaib. Awak teuing ku leuleus taya tangan pangawasa. Diuk dina jok mobil teu nangreu, golosor deui ngagolosor. Mobil ngadius ka Ciater muruk panginapan Pila Sari Alam. Lain arek mondok ieu mah rek ngadon refreshing ceuk barudak ayeuna teh mah. Bari sakalian marandi di kolam renangna anu caina panas. Kitu soteh bubuhan dibawa ku minantu nu ngadunungan kanu kagungan Pila Sari Alam. Bageur pisan aranjeunna teh tara ngoretkeun ulah boro ngojay najan mondok oge sok ditawaran ngan kuringna we ngarumasakeun maneh. Sadatangna ka Pila barudak mah teu reureuh heula langsung bubulucun gebrus marandi siga nu barungah pisan. Silih simbeuh kokojayan bari garogonjakan. Sabalikna kuring boro raah hayang ngojay atawa ngeueum awak teu puguh raksakeunana leuleus teh teuing ku leuleus. Nungguan waktu nepi ka sore asa kacida lilana. Sajam jadi karasa sababaraha jam. Panon poe siga nu hoream ngagilir ngolesed ka beulah kulon. Kalah pepadut we mimiti rabul minuhan wewengkon Pila. Waktu sore teu burung datang, barudak ngaruniang haranjat tina pangojayan. Saenggeus diaranduk terus digaranti baju teu poho marake jaket, ningkahan awak tina katiris hawa gunung. Saenggeus pamitan sarta nganuhunkeun kanu jaga da nu kagunganana aya di Bandung terus mulang. Mobil ngoloyong ngaliwatan pantos gerbang ninggalkeun Pila. Sajajalan awak mingkin teu puguh rasakeunana hayang buru-buru geura tepi ka imah. Barudak mah sarare bakat ku cape meureun. Sadatangna ka imah teu sirikna ngabeubeutkeun maneh. Kuprak kana risbang meunang saminggu diopname di rumah sakit. Sanajan boga kartu asuransi kesehatan teu buru kapake da asupna ka rumah sakit swasta. Lain gujih ieu mah panyakit nu miheulaan datang, memeh daftar pingsan heula. Aya di imah acan cager bener awak masih keneh karasa lungse. Gawe ukur nyangkere di bale, ubar mah aya sababaraha rupa nalamru di juru kamar dina meja di wadahan piring alas. Keur ngararasakeun kalungse, di buruan aya nu nyalukan. Budak lalaki nu nyalukan teh sorakna mah sorak tatangga nu aya tukangeun imah. Sababaraha kali nyalukan tapi teu terus ditembalan. Didengekeun bisi salah tetela sora budak pamuda si Yayat tatangga tukangeun imah. Pak, aya nu nyaur, ceuk si Yayat. Saha? Itu Pak, saurna urang tarung paduduaan ayeuna. Leng mikir, naha make aya nu ngajak tarung sagala. Pipikiran kulincas kalinces, lir ibarat lampu cempor leutik katebak angin. Lalaunan
pesenena parem liwat ngaliwatan alam sampeureun poek mongkleng butarata ceuk nu bohong mah teu katempo tungtung curug-curug acan poek pisan meredong taya cahaya sakole nyai. Di buruan bener aya hiji lalaki make sorban awakna pendek purekel ngajega pasang kuda-kuda kuring turun ka buruan nyamperkeun lalaunan song sasalaman nu ngajega teu malesan malah kadon mundur bari ngepeskeun leungeun kuring panasaran disidik-sidik tetela manehna teh lain sasaha nyata-nyata tetangga imah eces pisan aya tanda dina dirina panona pecak kunaon manehna ngajakan tarung padahal asa teu boga musuh hirup teh tapi ras inget kana kajadian ka tukang samemeh kuring gering kungsi pembantu manehna ngomong dititah kudu nunganana meuleumenyan jeung ngawurkeun kembang di hareupeun warung kuring teu diwaro inget teh bisi jadi ngipiskeun iman teu kanyahoan manehna luncat bari nyepak satakerna lob kuring lob mun eta sepakan keuna ka kuring piraku kuring teu ngabeng sepakan disusul ku peureup nu buleud hiuk-hiuk ngaliwatan puhu ceuli bangbaraan sababaraha kali kuring ngagiwarkeun peureup manehna mingkin nafsu sabab tonjokanana teu keuna-keuna ka kuring sakalina kuring malika nonjok cepos deui teu keuna kalah angin we ngahiuk kasurungkeun peureup tetela manehna lain lawan-lawaneun memeh mumuluk pangabisana teu bisa disebut lumayan tarung lain sakedeung-sakedeung geus karasa lilana buruan urut tarung ledug tapak suku tatangkalan nu aya di sakuriling buruan tumpur katincakan panyaweran sawareh kentengna pupre pareupeus jeung saremplak urut KTJ hiuk peureup manehna ngahiuk kuring ngahlob suku direngkaskeun ka manehna bari dibarengan ku peureup nu buleud hiuk cebrod peureup kuring keuna kana mamarasna soloyong manehna ngagoloyong bru nambru sisi kamalir ngapan ngahegak naik turun peureup masih keneh buleud panon muncereng nyidik-nyidik nu nambru koleset manehna hudang lalaunan kuring mundur saeutik sayaga bisi manehna narajang teu kanyahoan teu salah tina panyangka manehna nguniang hudang jeleg nangtung deui sabihara sabihari jiga anu teu aya kanyeri kuring mundur bari metakeun kuda-kuda bisi manehna narajang hiuk-hiuk aya nu ngahiuk hareupeun beungeut lob kuring ngelob sababaraha kali hiuk ka handapeun suku gajleng kuring gajleng cre dina suhunan nu dihembatkeun sing horeng bedog teu sababaraha rupana mah ngan kaciri seukeutna sababaraha kali dihembatkeun sababaraha tangkal jeruk di buruan nu sakitu gedena alam ruk hiuk deui manehna ngahembatkeun bedogna kuring digiwarkeun ka belah kenca disusul ku peureup katuhu nu ngeplos teu katahan kana palebah angeunna heuk cenah koloyong manehna ngagoloyong teu tahan nahan tonjokan manehna mundur nahan kanyeri tapi bari taki-taki masang kuda-kuda blesat manehna ngablesat hiuk-hiuk cebrod peureupeuna ninggang kana dada bru kuring nambru kasurungkeun katambah-tambah bakat ku tarik hembosna angin nu marengan peureup sabab kuda-kuda kuring teu ajeg kuring yang saya hampir teu walakaya untung masih dibere eling gep kana parabot nu nyangklek dina cangkeng biur siga seuneu cahayaan narajang kuring nu nyang saya kuring sababaraha kali ngagiwarkeun nahan tempuran manehna ku cara ngagilirkeun parabot nu dicekel tayohna manehna mingkin nafsu terus nyerang sabulang bentor sababaraha kali nyerang sababaraha kali katahan tungtungna nu kateter manehna eleh najan teu nepi ka paragat biur manehna ngapung ka awang-awang jauh ka tungtung langit mingkin jauh les duka ka mana bray kuring beunta lalaunan kesang karasa ngorolok maseuhan saluar awak
Tikoro karasa garingeun halab-hab hayang nginum. Awak ngalempreh teu kuat malik-malik acan. Ngahulang mikiran nu geus kajadian, nu disebutkeun tarung di buruan teh nyatana aya di kamar di tempat sare. Saha atuh ari nu bieu tarung jeung kuring? Ari kalalaki batur tarung mah apal, nya tetangga ngan pedah bajuna wungkul diganti make sorban. Red kana bilik aya keris nyelap, panjangna kira-kira sajengkal setengah. Ras inget kanu merena bakat ku haat cenah mere kanyaah bawana ti Cirebon. Naha eta kitu pakarang nu dipake gelut teh. Lain percaya kanu kararitu, sanajan menang teu ngabibisani, aya kalana jelema loba nu salah, malah muhit kanu kararitu. Nu jelas tadi katembong lamun enya eta geus ngilu bebela. Mudah-mudahan we lain pikeun ngipisan iman, tapi keur ngandelan iman. Teu aya deui nu langkung kawasa iwal ti Gusti nu Maha Suci, nu ngajaring urang beurang jeung peuting. Waktu geus ngagayuh ka magrib, awak bebersih sanajan ngan ukur ku elap baseuh. Kodomang ngadongkang ubar nu nyampak dina meja. Lep-lep sababaraha hiji dituturkeun ku cai herang. Barang dahar mah acan sababaraha matak awak karasa leuleus keneh. Jeung apan deui ku dokter rada dicegah barang dahar teh khususna nu ngandung sabangsa tipung kudu rada dikurangan. Kakarage rek goledag ngagoledag deui aya nu ngaharewos kana ceuli duanana. Ulah sare wae kudu taki-taki ceuk nu ngaharewos kana ceuli belah kenca. Lah bae aluk mah sampeurkeun jelema tadi tea tangtang sakalian ceuk nu ngaharewos belah katuhu. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Cag pamirsa, ieu lalakon teh nyaeta tarung di alam gaib. Nyaeta nu gaduh lalakon teh nuju teu damang, tapi aya anu ngaheureuyan atanapi nu nangtang. Nyaeta tatanggana cenah anu sirik ka anjeunna. Daten tarungna di alam gaib. Kitu panginten pamirsa ieu anu judulna Tarung di Alam Gaib karya Kang Maman Rahman. Hatur nuhun nu parantos manco, mudah-mudahan urang sadayana aya dina kasehatan sareng digampilkeun milik rezekina sareng aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu wae sim kuring, hapuntenna bila aya kakirangan sareng kalepatan. Wilujeng tepang deui di video salajengna sareng dicarios salajengna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.